darolim dolim kalalupur kana nikmat disaha ti Gusti Allah tuh gitu. Jeung ari manusia mah sok gurung gupuh harusuh mun ngadua hayang geragiru digubragkeun naonna ijabahna menta beunghar hayang galar langsung beunghar hayang loba duit kudu langsung gubrag duit hayang loba pare kudu langsung loba pare manusia masuk rarusuh wae gitu. Wa kanal insanu ajula rarusuh manusia mah kitu tah. Jeung manusia mah aslina teh kitunya sok humaneuar terang maneuar